pintu. Enggak saya mana jadi imam gajian Pak Ustaz. Urang keur lalieur sirah. Aya teh ngomong-ngomong masjid, musola apa puskesmas. Ya Allah ya Rabbi. Aya geus kitu teh ngomong geus we kieu mah deh. Ayeuna RT we cenah jadi imam nang ge akhir Pak RT teh di dieu. Aduh hampura Pak RT. Sing salah panjang umur RT nama Kasep. Alhamdulillah. Alhamdulillah eta Pak RT langsung naik ka mimbar. Nya kami batur kita jadi imam nya kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta mah geus serius. Ya Pak RT kunaon eta teh jadi imam nya kami. Pasti ngomongkeun BLT nya. Teu teu mau fotokopi KTP. Eta sok Pak RT cenah kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Berhubungan dan berkenaan imam kita Ustaz Soekarno dalam keadaan mencret. Jadi untuk sholat maghrib pada kali ini diliburkan. Aya nu instruksi Pak RT. Aya naon geus kieu-kieu. RT tanggung jawab jadi pemimpin. Aya mah kieu RT daripada diliburkan, daripada dibubarkan, geus kapan ngumpulnya RT weh jadi imam. RT weh jadi imam. Ikhlas. Ridho. Aing lamun ayeuna mundur geng sida RT. Daek ngawani-wanikeun diri eta RT jadi imam. Aing geus itu hebat. Baca suratna ngeunaheun. Masyaallah. Maca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kuno jadi amin deui. Oh, beri nu pendek weh. Akhirna aing teu bisa surat panjang mah. Geus nu pendek ganti. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ashabil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin deui can beres-beres. Ya Allah akhirna salah deui geus we makin apal. Akhirna diganti surat Al-Lahab. Tabbat yada. Mending nu ieu we. Geus kesang badak kesang geus lucu. Geus gemeteran. Ya Allah. Akhirna maca tabbat yada abi lahabi wa tabbat yada abi lahabi wa tabbat yada. Eta muter terus obat nyamuk. Ya Allah ya Rabbi, tapi ka kesang badak kesang tiis dilucu terek teh luar biasa, tapi ka tilu kalina eta RT ceuri. Tabbat yada abi lahabi wa tabbat yada. Makmumnya bagus husnuzon sama RT. Gua satu buke ngompol gagal. Eta makmumna bagus husnuzon baik sangka ke RT. Kata makmum, ya Allah, kurang mah bangganya bener teh salah milih RT. Eta maca Quran kuat cerik-cerik. Menghayati bermain sama santri dan ngaji. Nyaho artina mari kuat cerik-cerik padahal mah kebihau. Sok makmum ngomong, "Teh, atuh geus aya teh kuat patok diteruskeun teh." Sok RT ayeuna teu bisa, ayeuna teu kuat tapi aing teu bisa. Gara-gara sia nitah goblok. Akhirna salatna teu jadi. Nah eta, ibu jamaah bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.